Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Baqarati ari ieu eta surah Al-Baqarah. Madaniyatun ari surah Al-Baqarah eta bangsa madaniyah. Mi'atani eta 200 wasitun sareng genep au sabun atawa 7. Wasamanuna sareng 80 naonana ayatan ayatna. Janten surah Al-Baqarah teh bangsa madaniyah seueur ayatna 280 genep numutkeun sabagian ulama mah 287 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu ari Allah a'lamu eta anu uninga bimuradihi ku anu dimaksad ku Allah bidzalika ku itu alif lam mim. Saehuna apa cimanggu ngalogatan a'lamu teh ae alimun. Leres segatna af'al tabdil tapi dina ngalogatanna mah anu uninga bae. Naon sababna teu aya mufadhol alehna kanggo Allah mah. Zalikal kitabu ari itu kitab. Ai hadzal kitabu tegasna ari ieu kitab Al-Qur'an. Allazi anu yaqra'uhu anu bakal macakeun kana allazi saha Muhammadun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La raiba eta daya karaguan eta maujud la syakka tegasna daya karaguan eta maujud fihi dina itu alkitab fihi dina itu hadal kitab annahu kana sunna hadal kitab min indillahi eta tetep disandingan Allah taala. Wa jumlatun nabi sareng ari sajumlahan nabi khobarun eta jadi khobar. Mubtada'u anu ari khobarna mubtada zalika eta lafaz zalika. Wal isaratu sareng ari ngisarahan bihi ku itu zalika li ta'dhimi eta pikeun ngagungkeun. Di dieu dihartosan la raiba teu aya karaguan sama sakali aela syakka. Ari roiba naon bedana antara syak sareng roib? Ari roib mah ari syak mah at-taradudu bainal amrayni ma'adami murajjihin. Ragu-ragu di antara dua perkara sarta daya nu ngunggulkeun. Ta eta namina syak. Kunaon di dieu bahasana roiba? Roiba mah as-saku ma ittirabil qalbi. Mangmang sarta goncangna hate tanamina teh roiba. Hudan eta jadi pituduh khobarusanin ari lapad hudan eta jadi khobar anu kadua. Ai hadin tegasna nu nuduhkeun lil muttaqina ka jalma nu takwa kabeh. As-sairina anu ngalanggengkeun kabeh ila taqwa kana takwa. Biimtisalil awamiri ku ngalaksanakeun pirang-pirang parentahan wa ijtinabin nawahi sareng ngajauhan pirang-pirang larangan. Liittiqaihim karena ngaraksana itu muttaqin bidzalika ku itu imtisalil awamiri wa ijtinabin nawahi annaro kana naraka.